Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa oleh jeng enjing, selamat pagi enjing-enjing tong hilap ngopi tah. Ini kita sambung rasa nih kedatangan tamu dari Subang. Subangna di mana Kang Aji? Di Pagaden. Pagaden. Oh, Pagaden. Dulu saya pernah ngirim ke Pagaden, sudah dua kali ya. Jadi di Pagaden juga sebenarnya banyak. Tapi ada yang berhasil, ada yang tidak. Jadi anu bosenan pasti eureun. Nyapanya kitunya, Pak. Anu tepayaan bosenan pasti eureun, lila jeung lain sebagainya. Alasanana mah kadituna rek kaditu ka dia alasanana berbagai hal mah urusanna teh ngedul. Ngedulna teh boh anu bogana, boh anu dipercayana ABK. Anak buah kanangna anu dipercayana anger. Sebab lamun ABK na ngedul mah kana segala rupa, kana miara ngedul, kana ngarit ngedul, marab ngedul. Aya panyakit ngubaran ngedul, nah akhirna teh terlantar gitu pemirsa. Ya ini mah ngobrol Kang Aji pernah gaduh domba teu? Gaduh tapi nu ya mamang yang anu miara na sabariji ayeuna? Buka ya. Aya 10. Wah, banyak pemirsa 10 teh. Domba Garut pernah nyobian acan? Acan. Acan karek ayeuna kumaha ye kesan-pesanna pas ka dieu ningali kanangna sarua teu kanang we heula di Domba Garut mah da kudu standar SNI. Kanang mah mati nu awi keneh kan. Oh kitu. Keun wae nungtut engke seiring waktu lah, seiring waktu. Sim kuring mah bohkan lain dina awi miti kana doma teh di pipir imah. Nyogotan bata pipir imah teh kabeak. Bar dikuyupukeun di hanap, wah rupa-rupa balolokot doma teh. Ah begitulah pemula belajarnya gitu. Hari ini mah geus aya YouTube aya naon jadi bisa melihat orang lain. Kembali lagi ka modal gitu. Jadi kunci utama sukses mah kahiji duit. Kadua ilmu. Gitu kak. Nu sejana mah nuturkeun. Gitu. Nyaina mah diajar we. Kang Aji jauh-jauh kadieu ka Saung Tani. Kumaha cariosna yeuh make hayang ka Saung Tani? Ya, maka hiji mah ningali dinu konten-konten Saung Tani. Selain non miara domba tapi aya edukasina gitu. Jadi sakantenan meser, sakantenan hayong terang cara miarana gitu. Meh teh eranna nya, gitu. Meh teh eranna nanyakeun gitu. Eta anu nu eueuh ka era mah meuli domba ti batur nanyakeun ka Saung Tani. Tapi jariah ilmu pemirsa ya dijawab lamun sempat eta lamun teu sempat dijawab sabab koe ana ratusan ieu teh chat teh tiap hari lu ngajapi naon teh can dijawab bari ngamek ongkoh manehna nu butuh manehna nu ngamek lucu pemirsa. Yalah urang ngobrol-ngobrol doma we lah sugan aya kamilikan nya Kang Aji. Mohon Kang. Ya hatur nuhun tos ka dia tos ka Saung Tani. Biasa dicabut pak nya gampil pami doma galak mah cabut tuh etana langsung tah gitu nih pamirsa. Jadi yang terpilih ku Kang Aji lain terpilih dipanggilih gentah petet ganteng rupana pes mukana ieu nyari tanduk keluar nyiger kemudian kayak aya motif surat terus ieu genetik dua-dua genetik sajodo jadi keturunannya akan sering dua karena ini baturna yang betina ini masih batur sagebrolanana tah kecil-kecil geus geulis geus tandukan. Nah ieu tulang-tulang gerde bahan kebe minimal gitu dipangmilihkeun abdi mah dibejakeun goreng-goreng alus-alus. Ngan lamun ngingu doma goreng mah dipisahkeun bola ditu khusus keur eka jeung keur kurban. Aya nu ka dieu mah nu kieu mah. Gantengnya. Ganteng atuh ari pemula mah diajar mah kitu we heula lah. Resep we heula. Kita lihat betina yang kita pisahkan sudah kawin. Ini pada lagi nyantai. Panda
mota. Nah, ini betina sengaja kita simpen di sini sesuai pesanan. Ini masih dara. Ini gede, dara ge patuh tinggal, Pak. Ini masih dara, udah kita kawinkan. Nah, gelis, tanukan. Orangnya masih kecil. Masih suara bayi. Ada motifnya. Nih, yang ini nih. Mudah-mudahan mulus baranahan di Subang, di Pagaden. Kita kasih pakan dulu, pemirsa. Mau dibawa biar tidak masuk angin. Nih, kita petetnya kasih pakan dulu, akhirnya berpisah dengan si cantik saudaranya nih. Jantannya mengungsi ke Pagaden, Subang. Si ganteng kalem. Geral, si mulus itu di Gunungan Anyar. Ngejual anu mana? Ngejual anu? Nu sayur. Nu sayur. Tebara hiji mah. Tapi ningali nu ieu kumaha ayeuna? Ya, sigana mah kayak mun aya mah cenah dijual kabeh. Jadi dijual kabeh. Ningali ieu mah jadi katingali ganteng nanya. Beda. Beda, beda kan. Nah, tak kitu cek abdi dari face aja, dari muka dulu beda. Nah, ini pemirsa tuh share petet. Ya, proses belajar mah tinu leutik heula, tapi kan itu kan tos dikawin teh nya 5 bulan kemudian, jadi nu itu teh nu petet itu teh 5 bulan kemudian teh geus jadi jajalon. Aina leh 3 bulan tambah 5 8 bulan, 8 bulan geus jajalon. Di mana itu lepas sapi 5 tambah 3 bulan beger. Berarti 8 bulan itu teh berarti aina 3 bulan tambah 8 sabra? 11. Nah, hampir 1 tahun geus bisa jadi pejantan. Genetik 2. Gitu, Kang Aji. Abdi nyangakeun domananya nanti artosna cing barokah kasadayana, domana cing mulus dirawat baik-baik nya, margina barang hirup, aya penyakit sakudak sekedik engal tangani, ulah cul wae, ulah koreaman, ulah bosenan. Mudah-mudahan mah baranahan di ditu. Amin. Geda masih ngarora lah, masih maruda. Nyangakeun domana nanti artosna. Kang, hatur nuhun. Ya, iya hadiahna biasa kaos lumayan keur ngarit. Keur mamang geus bisa ngaritna. Ngarit mah can bisa. Can bisa. Can bisa, kudu bisa engke mah. Nah, begitu pemirsa, sok buka tuh. Keur ieu we tama tanda tilam silaturahmi. Tuh pemirsa, baraya saung tani. Salam ke baraya sadayana. Salam ke baraya sadayana urang Subang. Salam kenal. Salam kenal. Testimoni Kang, masukan ka saung tani aya teu dugikeuneun? Teu aya sih. Teu aya. Ya, atur nuhun ka saung tani nu konten-kontenna nu tos didugikeun. Ya, Kang ge peternak-peternak pemula khususnya sharing-sharing konten edukasinya. Edukasi, ya mudah-mudahan lah ngabantu lah kamu para pemula sadayana. Aya masukan khusus konten teh kurang naon, kurang naon dia sementara. Tos-tos ae. Ya mudah-mudahan lah dia ngabantos. Ya gitu pemirsa, tamu kita hari ini sambung rasa di kandang saung tani pagi-pagi karena mau tibuburannya mau ngarit kitunya. Can ngarit kemari hujan sapopoe sami sim kuring kerek ngarit. Pokoknya mah salam ngarit semuanya, salam beternak, Bang Haji peternak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nih, dibungkus pemirsa. Si gelis jeung si kasep. Tiga. Selamat. Kang, ieu ulah aneh ieu teh tanduk baseuh mah karariyeu mareklekan, dangke mah geus kolot mah moal. Nya, ieu teh engke mah ganti ku jaringan baru ieu teh. Ku jaringan tanduk baru. Ieu teh tandaning ieu teh kieu teh
tanuk genetik, tanuk basuh, tanuk bari keluar, kerek keluar gitu. Moal mana naon kene. Tong diganggu we, tong dipolekat-polekat kene antep. Nya. Paling ke sering dibutri ka dieu tah. Ik bral. Sing molo selamat di jalan. Yo. Yo, mangga mangga. Mangga. Cik marulus baranahan di Subang.